Ayu dulur urang hiburan heula, nonton sketsa komedi nu atere sing herin. Faisal teh tadi sasapu teh bebersih teh gitu aktivitas gitu. Sana duit. Riweuh. Wah. Teu boga di cau. Nya can ditempo ya aya meureun dilanda mah 1 ribu 2 ribu mah. Aing butuh deui ye. Cing lah sia geus kawas bener ciga pisan nyoren kantong gitu Oh, mah. aing geus bandar jadi eta mah. Eta teh duit hungkul ana kantong teh. Duit hungkul segala ieu nota segala aya. Nah, kitu meuli cau sok make nota. Ya make atuh da kudu puguh hitunganana. Modal sakumaha, bati sakumaha. Heuh jig tempoan we ka landeuh atuh. Jig da meureun apal ieu. Heuh atuh ku aing ditempo. Heuh jig tempo pan aing ieu sasapuh lah ieu. Duh. Sugan we aya nu kolot lumayan jeung. Ngopi-ngopi we mah. Lumayan ye, sugan we aya atuh. Aing keur butuh pisan ye stok kudu loba ye. Wih, ayam teu karasa ieu geus gede deui wae ieu. Panang kayak geus gede mah kok aing diabar. Kunaon sih? Nih. Di mana-mana? Mesti loba. Ayam dulu gerak. Ih, geus gede nya baru teh masa gede peureub keneh. Jaluna hungkul sah. Heuh, jago tuh. Ieu naon yeuh? Naon teh mah bapak aing. Naonnya teh? Cek aing ngablasterkeun we jeung ieu sah. Blasterkeun kumaha? Ad ieu kenceng nu ieu. Paling cuma entog. Geus wae atuh daekeun ieu daripada kieu tuh. Karunya sia mah. Diblasterkeun jeung hayam. Heueuh dah hirup mah kudu berpasang-pasangan kehed. Karunya ieu geus hiji, ieu hiji. Aing ke anakna jadi naon ke hayam jeung entog. Nya meureunan ka handapna entog ka huluna hayam. Iya. Tuh nya cek aing ge. Aing ek nanyakeun cau kalah ka poho. Boga cau teu? Cau. Heeh. Cau naon? Cau muli. Cau muli asa. Dulur aing ek kawinan butuh jang ingke paresmanan. Sabaraha turuy ding? Aya opat mah tuh. Heueuh nya. Heeh. Asa aya euy. Belah mana? Ek dijual mah. Lah gampang atuh aya aya mah yap, uang nempo heula yap. Ih, sing puguh heula engke geus aya sia masuk dijual mahal cumur. Moal yap dimurahkeun atuh kira cau sia teh yap. Di mana? Ini belah dieu di handap yap. Oh, eta hiji tah euy lumayan tah. Anjing itu mah geus urung. Aing geus bebeja heula ka si Wana aing mah. Belah dieu ya. Belah mana tah? Aduh, tah. Nu ieu. Heeh. Nah ieu mah ngora keneh cumur. Nah ngora keneh kitu ding. Nya heueuh na sia belegug pisan atuh. Oh. Kela atuh tungguannya. Aing mawa heula bedog sakedeung. Di handap ih. Heuh, tungguan, tungguan. Huh. Pak. Aya. Aya dua turuy. Heeh. Nu hiji geus buruk. Buruk kumaha? Ah, geus kula lain meureun. Buruk kumaha uruk atuh? Heeh, geus uruk. Karep teuing aya kapake tah da kitu meureun. Bae lah, beli ku aing itu. Sabaraha? Bae gue capek. Eh, bae lagi sok-sok eh. Aing diala itu nu hiji deuna. Ya duit heula atuh. Kenapa Sal? Enggak. Yes. Ya, ke belah handap ya? Coba nak. Cau mah aing. Coba. Ini tuar iraha? Ya ayeuna ku aing dituar itu nu hiji deuna. Ah, ieu kecap. Alhamdulillah tuh nuhun nya. Siap. Serah tampih heula atuh. Nyerenkeun cauna sakitu kaayaanna. Atur nuhun mudah-mudahan elangkungan. Ya, amin. Nuhun. Itu ayeuna. Heeh. Heuh, cik. Ih, lumayan aing meunang jeung jajan. Yang mana jauh-jauh pisan. Nah, ala leutik keneh cauna ge. Tuh, itu tuh, Ding. Alah. Atuh, ye, Ding. Wah, uruk banten, Ding. Tuh, tuh. Anjing jawa geus gulalai. Sakumaha cenah cauna mah cau alus. Geus bae lah. Mana deui sal? Tuh, satu roy deui tuh di luhur tuh. Heeh, kop lah. Bagus lah, bae ku aing diduitan gocap ya. Gocapnya Heuh, da ieu na ge tuh geus peunggas. Ayo moal bae ka dieu. Kop bae atuh lah. Asa murah nih gocap nih. Nah, cau ayeuna mah keur murah nyet. Heeh. Heeh, atuh bae nya lawe nya. Heeh, sok. Heeh. Tah ieu hiji tuh hiji tuh di luhur tuh. Heeh. Heeh. Hayu Itu hiji deui. Nonton sketsa komedi nu atere. Sing heurin heulin heula beuteung sakali seuri hate jadi lega. Aduh. Ieu cau geus aya nu pangnuarkeun euy. Alhamdulillah tuh, tarima wae. Tinggal ngalah hiji deui euy. Ading. Naon sih mah? Aduh, sia talung ngarti eta ek dipangnuarkeun. Sakalian ke atuh pangmawakeun nya. Pangmawakeun naon, Cungur? Cau eta nu aing pangmawakeun ka jalan. Ke sia dibere ku aing jang udud. Cau nu aing naon? Heeh, ieu pan ieu teh cau nu aing. Menang ngaduitan. Nu aing kumaha? Ieu mah geus dibeli ku aing, Cungur. Dibeli naon sia, Cungur? Bieu pisan ku aing diduitan. Cih, pan ku aing ge enggeus tuh. Mantak ku aing di ala ge tuh nu itu geus diduitan. Ai sia ngaduitan ka saha? Aing kasih Isal. Aing geus ieu ku aing diduitan kalau doyok. Lah, keun wae anjing da aing geus ieu duit enggeus. Ih, Cau geus diala hiji tuh ku aing tinggal nu ieu ya hiji deui. Aduh, sia ulah macem-macem heula aing. Sia nu ulah macem-macem ka aing si dijabrod. Babad ku aing. Ih, heeh sok Sok. nah. Sia Sok. marukan aing sieun. Sok ngamarukankeun Sok, aing anjing. mundur goblok. Maju sia. Sok. Sok maju atuh sia Sok. undur-unduran kitu goblok. Tangan kosong jeung aing. Hup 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 hup. Naon deui? Sok sia jeung aing tangan kosong. Du goblok. Marukan aing ek sieun. Marukankeun aing ek sieun. Sia maju. Maju sia. Maju atuh goblok sia unduran kitu. Sok. Maju atuh goblok. Sok. Sok. Aduh. Hak tante. Macem-macem. Sia cungur, leutik-leutik telenges. Sia makana ulah macem-macem. Jangan melihat aing anak kecil. Dibabad ku aing. Sok sia goblok. Anjing, ai sia goblok. Heuh, tahan lah goblok, mundur lah sia mundur. Sok dia di nolak Aing mau ngawahan goblok. Iya macem-macem ka Sok. aing mah sok. Maju sia. Sok dia maju. Sok, nah ka dieu. Maju sia. Sok, sok. Aduh. Ya. Iya. Aduh. Aduh. Ah, tong sok lebay sia goblok. Ya. Tong sok lebay sia Aduh cungur. anjing ya. Sok ka dieu lawan aing ye. Aduh aing ya. Dah, sia lebay ka dieu geuwat goblok. Diadu jeung aing. Aduh anjing. Aduh. Hai, kunaon si kancil? Aduh, ayo tolong. Tolong, Pak. Aduh. Aduh anjing. Aduh Sok tolong. sia goblok maju maju ka aing. Kunaon si kancil nih? Aduh. Kunaon? Aing ditanya ku si Odin. Aduh. Siap pedah naon babang? Nah, sia nunggal si Acil kahet. Pedah naon babang? Nah jadi ka aing, Bang. Nah. Pan si Acil anu ngajak ribut. Ngajak ribut kumaha ket? Si Acil nonjok ka aing 2 kali. Heuh, pedah naon tadi nak? Iya wa cau ek dituar ku si Oding. Pan geus dibeli ku aing. Geus dijual cau mah ku aing tah tadi 50.000. Pak aing ge geus diduitan Bang ka si Isal. Maka si Isal da cau aing tah mah. Ah bet nyaho teuing da si Isal nu nawarkeun Ka si Isal anjing mah tadi duitna aing mah geus dijual ka si Acil. Ih, tangeunana pisan. Aya ngaduitan cau ka aing. Kom, nu made ciret da cau mah. Anjing haram jadah. Nah haram jadah sia meuli ka saha? Iya. Aing rengkepkeun. Nah rengkepkeun rengkepkeun ka sia. Oh, goblok. Gelut jeung aing lah. Sok ku aing direngkepkeun goblok. Sia kunyuk. Ading sia ading. Cungur. Kunyuk sia bah. Ading sia. Sia kunyuk. Goblok si ading malah ngalonyeng. Aing leuleus goblok teh. Geus kabur lah. Ai siap kumaha katonjok? Tonjok aing si ading. Tuan aing geus pangalakeun cau teh. Aing teh geus duitan nya ka si Isal. Lah kumaha si Pak Isalnya pan barang aing. Tapi teh nyeri sia. Ah, lumayan euy aya hejo-hejo mah meureun. Aduh wa, tadi mah mendingan burinya kana mata. Mending eungap kana dada ge. Aduh. Heueuh aduh, aing hampura cil aing teh nyaho tadina. Heuh jig wae atuh. Geura tuar deui cauna. Heeh. Heuh. Heuh nya. Si kehet si Pak Isal. Main jual we, aku aing si jual ka si Acil. Ah, kalau parasea si badak. Wow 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 wow.